Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing, selamat pagi. Kumaha damang? Mudah-mudahan anak-anak sehat sadayana. Anak-anak, hari ini kita akan belajar ngabandungan atau mendengarkan. Simak baik-baik, di bawah ini ada percakapan dua orang anak. Hasan, pirengkeun, bel asup geus disada, leres oge hayu urang baris heula. Anak-anak, selanjutnya dibuka buku halaman 90. Kita akan ngajalankeun parentah. Sambungkeun jika contoh kana jawaban nu luyu, tuluy baca make lentong numerna. Di situ sudah ada contohnya pada kalimat nomor 3. Maman bandungan kaharep, jawabannya mangga Bu Guru. Tarik garis ke kata mangga Bu Guru. Nomor 1, kira-kira hayu urang baris. Mana ya jawabannya? Jawabannya hayu. Berarti tarik garis ke kata hayu. Nomor 2, piceun runtah kana tempatna. Jawabannya mangga. Tarik garis ke kata mangga. Nina geser calikna. Jawabannya mangga. Ira tarik garis ke kata mangga ira. Ari bisa kaharep. Jawabannya abdi Bu Guru. Berarti tarik ke kata abdi Bu Guru. Nomor 6, candak buku abdi. Jawabannya buku naon. Tarik ke kata buku naon. Selanjutnya anak-anak ngaregepkeun dongeng atau menyimak dongeng. Landak jeung kelenci. Harita kelenci keur ceurik ngabangingik di sisi catang deket liangna. Kelenci sedih pisan sabab anakna beak di hakanan ku sakadang anjing nu teu boga rasa karunya ka papada sato. Teu kanyahoan ti mana asalna, datang sakadang landak. Hei, sakadang kelenci, kunaon maneh ceurik di dinya? Tanya landak bari nyampeurkeun. Sakadang landak, jawab kelenci kaget. Aya naon? Landak nanya deui. Anak kuring beak di hakanan ku sakadang anjing. Ayeuna tinggal hiji deui. Jawab kelenci ngajelaskeun kasusahna. Geus ayeuna mah ulah ceurik deui. Jung geura nyumput. Keun anak maneh rek dikekepan ku kuring. Penta landak ka kelenci bari asup kana liang kelenci. Teu lila datang anjing rek newak deui anak kelenci sesana. Anjing asup kana liang ngagabrug kelenci. Tapi harita anak kelenci dihalangan ku landak. Nu digabrugna teh lain kelenci, tapi cucuk landak. Gaik, gaik, gaik. Anjing kaluar tina liang kelenci, dina sungutna baloboran ku getih. Manehna lumpat tarik pisan bari ngarasakeun ka nyeri. Dina pikirna kapok moal datang deui ka liang kelenci. Sanggeus anjing lumpat, sakadang landak kaluar tina liang bari seuri leutik. Hei, sakadang kelenci, tuh tempo, si anjing geus eueuh. Landak nyarita ka kelenci, tuluy nu harita keluar tina tempat nyamunina. Nuhun sakadang landak, kuring ditulungan. Kelenci nganuhunkeun ka landak. Geus ayeuna mah sing jongjon bae. Cigana mah
sakadang anjing teh kapokeun landak ngupahan ka kelenci. Ti harita kelenci hirupna jadi tentrem sabab anjing nusok ngahakanan bangsa manehna tara datang deui ka tempatna. Anak-anak, setelah mendengarkan dongeng tadi, silakan dikerjakan pancen halaman 96 menjawab pertanyaan yang sesuai dengan dongeng yang disimak tadi ada pada halaman 92. Baiklah anak-anak, selanjutnya dibuka buku halaman 98. Kita akan ke materi maca atau membaca. Baca wacana di handap ieu. Coba Nina baca wacananya. Diajar di sekolah. Mira rajin diajar di sekolah. Babaturanana oge rajin-rajin. Sakolana make saragam lengkap. Datangna tara kaberangan. Bu guru nyerat di bor. Mira nulis di buku. Tulisanna dipenten bu guru. Tulisan Mira alus jeung rapih. Di sekolah Mira diajar maca. Macana giliran saurang-saurang. Mira macana norolang sabab di imah Mira rajin diajar maca. Bagus, Nina bacanya sudah lancar. Baik, sekarang anak-anak kalau sudah dibaca, kita ke pancen atau ke tugas. Ya, jawab pananya di handap ieu. Jawab pertanyaan di bawah ini. Nah, nomor 1, saha nu rajin diajar di sekolah? Kira-kira siapa Nina yang rajin diajar di sekolah? Mira bu guru. Bagus. Nah, sekarang anak-anak lanjutkan ya nomor 2 sampai nomor 5 sendiri. Selanjutnya baiklah dibuka buku halaman 100. Kita akan ke nyalin. Salin kecap di handap ieu kana aksara kantet. Salin kata di bawah ini ke huruf sambung. Di situ sudah ada contohnya. Ya, nanti anak-anak tinggal mengikutinya. Nanti pancennya, ya, menyalinnya ada pada halaman 102. Baik, sekarang kita akan ngalengkepan supaya jadi kecap. Di situ ada gu titik-titik diisi ya. Berarti gula. Kemudian dasi. Kemudian susu. Kemudian bapak. Kemudian sapu. Kemudian jalan. Kemudian mata. Kemudian 5. Nah, itu silakan anak-anak dikerjakan ngikutin perintah bu guru. Baiklah anak-anak, untuk selanjutnya dibuka halaman 104. Kita ke evaluasi. Untuk bagian A, silakan anak-anak itu disilang yang huruf B. Di situ ada bapak. Jadi Ira anak pasastra. Berarti pasastra itu bapak Ira. Untuk nomor 2, Susi adik Ira, Asep lanceuk Ira. Berarti Asep jeung Susi. Di situ silakan anak-anak silang yang jawaban A dulur teges Ira. Kemudian untuk nomor 3, kembang ker, lihat di gambarnya. Berarti kembang ker yang anak-anak silang jawaban A kocop. Artinya kocop di situ kuncup. Kemudian nomor 4, hayu urang baris. Kalimat di luhur eusina nitah. Anak-anak silang jawaban yang B.
Kenapa Nita? Karena ada kata hayu. Kemudian nomor 5, landak nulungan ka kelenci. Paripola landak teh ka asup pagawean HD. Anak-anak silang jawaban yang B. HD itu artinya baik. Kemudian untuk yang bagian B diisi dengan jawaban yang merenah. Mira di sekolah sok diajar maca jeung, ya silakan anak-anak isi Bu Guru. Nomor 2, dulur nu dilahirkeun heulaan hidup disebut lanceuk. Untuk bagian B yang nomor 3, kelas Mira, silakan anak-anak tulis rapih. Untuk yang nomor 4, anak nulis dina meja, silakan anak-anak tulis meja. Nomor 5, Iman Bandungan kaharep. Kalimah ieu eusina nitah. Silakan anak-anak tulis ngabandungan ka Iman. Selanjutnya ke bagian C. Di situ ada yang satu dulu, lengkepan supaya jadi kecap nu bener. Nanti di samping ada yang untuk melengkapinya, ya. Silakan diisi buku. Kemudian maju. Kemudian guru. Kemudian maca. Kemudian bapak. Nah, untuk yang bagian 2-nya disalin karena aksara kantet. Berarti ditulis dengan huruf tegak bersambung. Dari kata buku, maos, anter, jeung antos. Untuk evaluasi yang bagian D, lengkepan titik-titik di handap ieu. Nomor 1, leungeun Asep jumlahna aya. Nah, kira-kira leungeun jumlahnya ada berapa? Silakan anak-anak tulis 2. Najong bola make suku. Dodo beteungna gendut. Demikianlah anak-anak materi hari ini Ibu cukupkan. Kurang lebihnya Ibu mohon maaf. Tetap semangat belajarnya meskipun anak-anak belajar di rumah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Sumasalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.